tega ganggu karena orang itu dipakai gangguan pikin tujuan orang tapi orang tetap anu pakai kata aluk tujuan orangrang mah Gusti Allah anu nyiptakan hal eta eteta Nukitujalmat termasukjalmanunga hamba anu bener jadi hamba nahjalunga bujang to Allah anu bener jadi bujangna sehinggategakagangguku dunianategagangguku hartanategakagangku jabatanna Ta'aluk na hubungan na HTT Lintang ka Allah, ka Allah, ka Allah, ka Allah A'udhu billahi rajim Bismillahirrahmanirrahim Mata awahassaka Eta Min khalkihi Mata kapan-kapan aw hasaka ngersahaken Allah kai sira min holkihi saking makhluk Allah ayah ma ada teges wis angliane ya ma Allah hatari ngelot anak biantas tak mijak biantas mijak mi biantas tak mijak kalawan Arabi Tak prihatin sihak Minhum saking yashiholkihi bikol bika kalawan ati siira watan kobedo lan narima kakar kanggam siraan hum saking ya holkihi Bisir ka kalawan ati sira Walaya kuna or lagi ana lil asyay kutub ka sa kabeh perkara Wakkun opola beting da kainggam sanding sida. tajidu lan orang nemmuira piha laya asya muknian ingkang nyukupi an mau laka saking guststisira mau la ka saking guststisira Pak maka becik kuning nga sira anu ing satu na ya rob maula atau Allah iku yurihu ngarap ke ni Allah ayaab taha ingharrap entah amu kaya Allah laka kadesira, Babal unsi ing bab aring aring-aranbab rindu bab ngade bab senang tuina bihi kalawan Allah paya patha makat ka ngabuka ka kada siradakal ba aring-aran wasa kalan gawe aring-aringan Allah kaing sira Bilhitobi kaan hitob sirta makada di silauhu kada Allah Wahah doa de Allah Warokib talan cinta sirah anggeri saking salian Allah. kama wakwa warokib talan sengit kita sirah. An anggeri warokib talan sengit sirah anggeri saking salian Allah. kama wakwa kayak barang kang terjadi ya barang. Ya biyajid aduk ya biyajid. Pada Allah sirah. Pada Allah muka-muka sapola sirah ingpak kuburan ya biyajid. Anau ing satu ne yajid itola aiku pelang pelong yabi yajid ala anwa'ing ing atas sepirang pirang warna minal ajaib saking pirang pirang keajaiban waktu palan dan buka lahu opo kadoe yakis yajid abi yajid anil anil mukawana til ula mukawana saking pirang pirang permaujudan permaujudan pirang pirang makhluk al ula kang luhur lama ka catakanlah perjid wahal isttah Santanata kay bagus si ramining mukawana mukahim sayaaning sayajiji pako lama ngucap yabi Yajid la orang ningali sunji astah bagusnya Pak lama kan catakan lahu ke yajid iku Abdullah Allah hakonkalawan hak para Syekh Ibnu ataulah asakan dari badai ngajelaskan tentang hikmah anu-nomor kasabahat itu salapan ke 788nya nomor ke salapandala paha Hai dimana Dinah hikmah anu-nomor kas sala pan Ya Allah nyarita ke nda Allah mata, aw, taken, mata aw, a e macet Sana ataulasakan dari nyaritakan mata a hasaka minholkihi Hai Ama adaallaha ta'ala Hai gitu Hai mata a hasaka Di mana-mana Allah ngajauhken keanj jauh minhol kihi manusia makhluk Allah tikabeh makhluk Allah tena nyepiken Allahtina sakabeh makhluk na kej ka surahna kalawan prihatin anjing nyata tikabeh makhluk Allah melalui hati anjin, Ka keker kagengga anj Ti sakabe makhluk Nah Allah bisirika kalawan hati anjinwala kunulil aswakpun Iingdagna Idaka jeng terbukti karenaskabehh perkara Ti sakabe dada melan Allah wapun teayaan wapun terdetik terbayang terkaitdinahati Ingdaka menurut anjin wala tajidu pihak muknian an mauka jeungng kemanggihan anj pihak di neta sakabe perkara itu muknian eta anu ngalap cukup an mauka tina Pak ibadah ka Pangeran anj Pak lam perlu dikanyahu ke annauridu ayaaf tahalaka Babal unsibihisnya nagusti Allah eteta paras ngersaken bakal masan ke Anjen pintu aring aring-aran pintu rindu pintu bunga pintu suka na Anjen kagusti Allah dimana-mana paratos dibukakan kalau piken anjen pintu tersebut bubungahan sesenangan ririnnduan rindu Allah ke Anjen Bil hitobi kalauwan beberapa hitob sirta maka jadilah anjlahu kagu ya Allah toaya sa sahnya Allah waro Kipta Anggeirihi sengitlah anjentina salyan Allah nuaya Allah sakma terjadi kisah ter sejarah Tinaki Abi Yajid algustomi ulama Ali supiah muga-muga di bersihkan pak kuburan anak Allah saynyanabi Yajid perens ningali sakabeh warnawarna -warna kasuburan kemakmuran dihitung ajaib dibukakan kakijid al-bustomitinana kawawanatil lia per maujudhan anuluhur dada namalan Allah anu paras aya mukawananah teh langit sauestina jadi ajaib bumi sauesina maka dicarita kentahkakki bijidna heta kawanah Allah dan

rinduh aring aring-aranh karena nyiptakabeh bagian Oh lamun kita termasuk hamba Allah anu benerza gitu Tata bahasa sundaana para sada orang simpulken Ibnu atau Ilah asakan dari nyarita Kendina hikap anu nomor kasal 88 Jekseh Ibnu atau I asakan dari Allah ta'ala para sada paras nyiptaakansakaeh pta di langit sapaket jeng ccitaan nusanes na ayah surga aya bidadari aya malaikat aya Baital makmur di bumi sakabeh termasuk cicipta anak itu ayah gunung ayah lautan ayah baitullah ayah masjidil haram nabawi ayah aqsa eta teh masjid-masjid tilu masjid anu ulya sadayana termasuk mukawanatil ulya ajaib namun di pikiran para sadaya teh ciptaan Allah lah ciptaan Allah sadaya naak mangruakkenciptaan Allah ngencese Ibnu atau Ilah asakanari menyikapi eta dimana-mana Gusti Allah paras ngajauh ke kanjenti manusia jengtinakabeh ciptaan Gusti Allah di dalamna termasuk manusia maka anjen kudunyaho bahwa Allah ngabukaken pintu rindu na anj rindu kagusti Allah jadihati na sana jandi hiasi ku gemerlapnak dunia nu aya sapaket uppakaya Mu ayat ya mahjallma brok di juru brok di panto ngalayah di tengah imamskabeh serba indah itu taketa sadaya nanu eta lamunjalmakrek dibukaken pintu mahabah na kagusti Allah rindu na kagusti Allah eteta sadayaana te di itung-itung bagus ayana non sabab na karena etetamah anugu merlap ayana makhluk ngaranalah makhluk sayaa bedana doang urang para sadaya langit jeskabeh esik naeta makhluk, bumiaka makhluk tay bedana orang nilai tambah nasarwa lamunjal mengestibuka pemikiran model gitu, dijauhkan gitu, pemikiran model itu aya taaluk te ayamahba hat gumantungan hatikana urusan nueta. dibukaken kalau jalma pintumahbah kalau rindu kalau makaeta dunianya nu ayaskabeh nu aya teayayak gangguan nana ke awak orang jengngka hati orang piken wusul deket kagusnya ka Allah piken rindu ka Allah te it itu baguswablah nulewih bagusma lain cecipta anak-anak tetapi anu maha nyipta ke naana. Aing mah lain rek tujuan karena cicipta anak-anak, tapi rek tujuan anak rek tak kenan Gitu persadaya. Seperti terjadi di Naki Abi Al-Bustami. Abi Al-Bustami teh merupakan ulama ahli sufi, ulama ahli tasawuf para sadaya dikersakan ke Allah. Itu dunia anak ayat itu brot did brok did itu dibereka ajaiban kalau tetapi kalau diberre muka safah Dayel muna sehingga barang-barang nu eteta eteta dianggap nasa pele lantaran makhluk tetapi dimuka syafaahkan kalau anuukating tehnya takholik anu, teh anu ngadamelnak secara dukki maka sokoeh nu aya mukowa natil Ulia muntemah dunya anusak itu mewahna baiktina imahna wamati pakaia nujena itu mukawanil o eteta teh te dihitung bagus lamro syan ah astahlah duitmah bakal beak imah-mah megah ke bakal runtuh mobil saja mewake bakal hancur sarwajeng aing dihitung bagus nomah tapi nu dihitung bagus mamah kejaran aing jeng tujuan Aingmah nyata menyiptakan aing menyiptakan mobil Aing menyiptakan imah Aing menyiptakan Sakabeh Sakabeh naing etak nu ditujuk paing ba ditung bagusmah itu lantaran tasih Abi Yajid albustomi termasuk kalangan waliio Allah ulama Ali Supi maka Cik anu ngomong T Anj Abi Yajid altomi merupakan hamba Allah anu bener nggak hamba naka Allah kurang simpulkan para sadaya dimana-mana orang kalau dikersakan diberre subur Mahmu Rizki diberre pangkat jabatan anu Luhur itu diberre kacageran kesehatan anu dawam tapi sadaya nae tak te dipakai tujuan ke kata aluk te cumantel Di H itu tega ganggu karena orang dipakai gangguan pikin tujuan orang tapi orang tetap anu pakai kata aluk tujuan orang mah Gusti Allah anu nyiptakan hal eta etauki itujalmat termasukjalmanunga hamba anu bener jadi hamba nah punyau ngabujang ka Allah anu bener jadi bujangna sehinggategakaganguku dunianategakaganguku hartanategakaganguku jabatan nana taalukna hubungan anak htT Linangngka Allah ka Allah ka Allah ka Allah Bagjak kacita di masa orang para zamanu hadir ngaustina di dannauna, dikeresaakan kalau di pasian subuh rizgina Mahmu Rizgina tetapi saddayana tengah-ganggukan aktivitas ibadahnya justru malah dipakai cangg lantaran kanggo jalanka Allah ta'ala Bagja Nukitunggaraana mudah-mudahan eta sadaya ayaah di orangrang Amin mataatlak polisana kabi tolabi wall abi suaabi